Bismillahirrahmanirrahim. Ngajengkeun logatan kitab Al-Jawharul Maknun fi sadafi salasatil funun. Lebat kana bab kahiji nyaeta al-muqaddimah, saparantosna kamari iftitah pembukaan. Tina bait kahiji dugikeun ka bait sabaraha? Bait kahiji alhamdulillahil badiil hadi tepikeun ka wa ayyakuna fatihan lil babi teh 24. Kami telepat ayeuna lebat kana bait ka-25 al-muqaddimatu fasahatul mufradi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif hadzal kitab rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi barakatihi fid dharain. Fasahatul mufradi ay yakhlusa min tanafurin garabatin khulfin zukin. Fasahatul mufradi ari mufrad anu pasehat atawa pasehatna mufrad, maksudna mufrad teh kalimah atawa kata. Ay yakhlusa eta yen bersih itu mufrad atau kalimah min tanafurin tina tanafur. Yang disebut tanafur itu berat ucapan anu berat. Gorobatin jeung jauh maknana, khulfin jeung nyulayaan, zukin jeung nyulayaan kana patokan bahasa Arab zukinin anu dikanyahokeun ieu khulfin. Mufrad anu fasihat, mufrad yang fasihat atau kata yang fasihat, yang disebut fasihat itu harus yang bersih dari tanafur, gorobah, dan khulfin. Tanafur adalah ucapan yang berat, sedangkan gorobah adalah jauh makna, asing, dan adapun khulfin itu tidak sesuai dengan kaidah bahasa Arab. Wa fil kalami min tanafuril kalim wa dufita alipin wa ta'kidin salim. Wa fil kalami jeung ari pasehat dina kalam, ayeuna kalam min tanafuril kalimi tina tanafurna susunan kalimah. Wa dufita alipin jeung lemah susunanana, wa ta'kidin jeung pajejetna makna salimin anu salamet ieu kalam. Tadi fasahatul mufradi menjelaskan mengenai kata yang fasihat secara kata lafaz. Kalau wafil kalami itu kalam yang fasihat, kalimat yang fasihat itu harus bersih dari tanafur kalimah tanafur yang sulit, lalu lemahnya susunan, dan juga makna yang berhamburan. Kalau tanafur itu ada contoh yang unik, ucapan jin, wa qabru harbin bimakani qabru wa laysa qurba qabri harbin qabru. Nah, itu tanafur karena sulit pengucapannya. Wa qabru harbin bimakani qabru wa laysa qurba qabri harbin qabru. Kalau bahasa Indonesia ada ular lari lurus. Nah, itu. Kalau bahasa Sunda ada kuring tukang karung lamun karung kuring kurang kerung. Itu tanafur kalam. Lalu wazil kalami sifatun bihayutik ta'diyatal maksudi bil lafzil anik. Wazil kalami jeung ari pasehatna anu ngabogaan caritaan atau mutakalim, sifatun eta sifat biha anu kalawan eta sifat yutiku kawasa ieu mutakalim ta'diyatal maksudi kana ngadatangkeun pamaksudan bil lafzi kalawan lapad al aniki anu alus, anu pasehat, anu alus. Nah, dina bait ieu mah ngajelaskeun mengenai fasihat mutakalim. Jadi fasihat itu terbagi 3. Ada fasihatul kalimah, ada fasihatul kalam, ada fasihatul mutakalim atau fasihatul dzil kalam. Anu ngabogaan kalam. Nah, fasihatna anu ngabogaan kalam mah fasihat orang yang berbicara, fasihatnya seorang pembicara itu adalah mutakalim harus memiliki sifat malakah, yakni tingkat atau tingkah yang ada dalam hati yang bisa sulit untuk hilang malakah itu, yang dengan tingkat atau sifat tersebut, jadi sifat dalam hati yang sulit hilang, yang dengan sifat tersebut mutakalim mampu mendatangkan ibarat atau peribahasa-peribahasa dari apa yang diucapkan. Jadi setiap mutakalim yang memiliki sifat tadi
itu bisa mendatangkan ibarah dari maqasid, dari pemaksudan dengan lafaz yang fasih. Maka mutakalim yang seperti itu baru disebut pembicara yang fasih. Wa ja'alu balaghatal kalami tibaqahu li muqtadal maqami. Wa ja'alu jeung geus ngajadikeun para ulama balaghatal kalami kana balaghahna kalam tibaqahu kana mutobaqahna kalam li muqtadal maqami kana anu dikarepkeun ku tempatna. Jadi kalam itu harus fasihat sekaligus harus muqtadal hal. Tidak boleh hanya fasihat tapi tidak muqtadal hal. Harus sesuai. Jadi jangan hanya berbicara bagus baik tapi pendengar tidak memahami. Berarti itu walaupun fasihat jika tidak muqtadal hal itu percuma. Jadi harus sesuai dengan keadaan, harus sesuai dengan kondisi. Harus sikon. Udah, tidak perlu dilanjutkan. Sikon. Harus sesuai dengan situasi dan juga kondisi. Jika misalnya menjadi pembicara di kampus bagaimana, jika menjadi pembicara di pesantren bagaimana, jika menjadi pembicara di tempat duka orang yang meninggal bagaimana, jika di syukuran yang mustaminya pendengarnya anak muda bagaimana, jika orang tua bagaimana. Jangan sampai membahas sesuatu yang rumit misalnya berkaitan dengan global warming, prostitusi atau konspirasi di depan nenek-nenek, ya itu walaupun fasihat tapi tidak muqtadal hal. Berarti itu tidak balagoh. Sedangkan yang disebut balagoh harus fasihah dan muqtadal hal sesuai dengan keadaan. Wa hafidun tadiyatal ma'ani an khata'in yu'rafu bil ma'ani wa hafidun jeung ari ilmu anu ngaraksa tadiyatal ma'ani kana ngadatangkeun pirang-pirang makna an khata'in tina kasalahan yu'rafu eta dikanyahokeun ieu ilmu bil ma'ani kalawan ilmu ma'ani. Jadi aya nu disebut ilmu teh ilmu ma'ani. Jadi dina Johar Maknun ieu teh pan mencakup 3 cabang ilmu sekaligus, ma'ani, bade, bayan. Naon ada disebut ilmu ma'ani? Ilmu ma'ani teh ilmu anu ngajaga tina kasalahan makna supaya teu salah makna, teu salah pamaksudan. Wa ma minataqidi fil makna yakilahul bayanu indahum qadin tuki wa ma jeung ari ilmu minataqidi tina pajejetna dina minataqidi tina pajejet tina pasedek fil makna dina makna yaki anu ngaraksa ieu ilmu lahu tetep pikeun ieu mah al bayanu ari ilmu bayan indahum mungguh para ulama qad intuki teman-teman diselir ieu bayan. Yang kedua adalah ilmu bayan. Ilmu bayan yakni ilmu yang menjaga dari pajejet makna, pajejet dari tidak efisiensi. Agar menjaga efisiensi suatu pembahasan. Wa ma bihi wujuhu tahsinil kalam wa ma bihi wa ma jeung ari perkara bihi anu tetep kalawan ma wujuhu tahsinil kalami ari jalan ngaluskeun caritaan tu ropo eta dikanyahokeun ieu wujuh yud'a eta dingaranan ieu ma disebut ma bil badi ku ilmu bade wassalamu jeung ari kasalamatan muga tetep ka anu maca. Wa ma bihi wujuhu tahsinil kalam tu urfuyud abil badi wassalam. Adapun ilmu badi yakni ilmu yang bisa berfaedah untuk memperindah suatu perkataan, itu ilmu badi. Fannul awal ilmul badi ilmul ma'ani wallahu a'lam bishawab. Tadi pembahasan mengenai muqaddimah, pembahasan 3 fan ilmu yang terdapat dalam kitab Jauharul Maknun. Ilmu ma'ani, ilmu badi dan ilmu bayan atau ilmu ma'ani, bayan dan badi. Wallahu a'lam.